Iyalah, jelema lamun percaya maot, percaya teu percaya aya jadah ge keyakinan mah jadulurna ge pararae. Sageus teu percaya maot bahwa di jero kubur teh bakal aya pertanyaan. Sageus teh aya pertanyaan bisa ngajawab apa henteu? Lamun direnung encan ke bakal aya mauqif, engke aya mizan, engke bakal aya jembatan Siratal Mustaqim. Moal bisa ka sorga tanpa jembatan Siratal Mustaqim. Renungkeun coba ge eta pasti hate letikna. Aing mondok bae lah. Loba nu ka Cilongok ge. Kiai cenah kula dek mondok bae kumaha kiai bae bekal teu mah wajiban atuh. Jadi kiai ieu. Lalakon teh jadi nyedekkeun ka aing kabeh. Oh masalah sih aing deuk. Oh masalah. Nah, seperti etalah nu bakal kajadian. Roh urang nu bakal berhadapan jeung Allah. Ketika asup ke jero kuburan, anu ku urang sok dicaritakeun nya sempit, nya poek, nya sepi, ternyata lain. Di kuburan teh horenganan pohara. Rame. Moal Kanjeng Nabi Allahumma wasi' qabrahu wa nawwir qabrahu atupan meureunanan gede kuburan teh ku doa Kanjeng. Cahayaan berarti kuburan teh tidak Ibanatul Ahkam pan dicaritakeun.